Ulin yuk. Ke mana? Bebas tik. Ini ke mana ge? Siap gue yang diturutkan hayu. Bunga? Kumbung bae, si Matika. Ih, tenang. Si Hengna naon ge? Dibelikan gue aing. Tuh, duit aing loba. Barere mah rasa kok. Bodoh lah, embung. Ih, wara rese si ama. Setiap diajak ulin gue aing be, kumbung bae. Aneh aing mah. Isin ulin jeung Mang Didin mah. Isinan meureun. Jasa ge mah beungeut aing. Sedang tikan, teng isin genteun lah. Kos artis Korea imut. Kos artis Korea naon? Meureun artis Korea mah unuh hideung kos Mang Didin. Oh, sinya. Tapi teu hideung teuin meureun lah sakieu mah. Hideung jasa beungeut ki kos cubur saeng. Eta sia. Aing ngomong ku pinyeureun bae sama Tika. Emang bener? Parah. Ih, mailop. Aing mah neangan bae orang sama di dia jangan aki-aki. Maeh dan saki aing ora keneh nang sebut aki-aki. Emang bener mang, kus aki-aki ngis bau tanah. Ih, lama stres ya buka bibir. Hayo mailop lah, urang ulin. Udah enak aki-aki bau tanah mah. Lah ayo, dadah aki. Wah, sekoin Tika. Nyeri hati aing disebut beungeut kos jubur seeng, jadi disebut kos aki-aki bau tanah deh. Diuk, tik, diuk. Hinduk naon sih ga dia? Atulin bet, tik. Daripada di mabahe sih aja kesel. Ih. Ngajak ulin mah kamol, pong. Ih, mau ngajak ulin ka Bogo sih ga dia. Gus lah, kualeman. Hayang kamol segala sih ama. Ngestik, ayang kertu boga duit. Di dia bayi ulin, ho. Duk naon tuh orang di dia? Hanya hawa ini, tik. Ih, aneh. Ah, my love. Ayang gua ide. Daripada orang kesel, maning orang uncik sumput bayi daik tuh. Kus budak letik, hi. Kajen lah, daripada orang kesel, maning orang uncik sumput. Ongis ayo. Ayo, stopi situ lah. Tret. Nah, sia ucing, aing menang tuh. Kok aing ucing sih? Atuh lah, aing mah dua sia meji, aing menang. Curangan nih. Sweet naon atuh kos kitu? Geus, pokana mah sia ucing, gerak weureum. Dasar curang. Ongis gerak ditu. Ha gerak. Ongis gerak ditu. Ditu ieu sampai 10. Oke, awasnya ulah curangnya, awasnya. Hiji. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Udah teuing lah, mending main HP. Si ompong iya, kayak gaya keselan mah datang ya ke dia. Nah, sih main aspa supek. Ya neng usah sabek. Medan pukuin lagi nutup main buka-bukakeun bae. Oh, ampura bek. Bek, kok buksa tibalik sih? Tibalik kumaha sih pong bukaing? Atuh eta bukan apa lurus, buk luhur malintik. Aneh yang makasih subek. Oh, buk nu handap mah geus diri bonding weh pong. Eta sia ka subek hebat amat. Heueuh lah, hebat toh. Atau lain buk iya bek, andri bonding. Ulah, kerenan kia buk aing mah pong. Kerenan naon rintik kia kosmi pangsit. Ulah ngaredek sia, sia geus sarua rintik. Iya mah lain rintik subek, iya mah ikal kos ombak laut kitu tah. Bodoh sialah, sia nek naon ka dia? Aing kadigan nek nyumput bek, aing ka rucing sumput jeung si Tika. Aya bae. Hong geus tuh, aing nek ngisang heula. Hong geus bek, gerak ali tu gerang ngisang ke termos. Eta sia, atuh melepuh jebur aing pong. Melepuh los, geus kitu ditu. Dasar ucing leuweung. Bodoh lah, bodoh. Woi. Harayang duit mung saria. Atuh hayang, Mang. Heuh, Mang, bejo ge hayang. Oke. Aing boga tugas jeung saria. Tenang masalah upah mah. Tuh, duit aing loba. Beuh, loba amat duitna, Jo. Heuh, loba. Menang ngepetnya keur peuting. Sembarangan. Emang aing babi ngepet. Nyaho, sembarangan bae sia mana benjo. Bisina betip. Mang, bagi atuh aing keur loba duit mah. Dibere ku aing sia cepewang ya. Tapi saria kudu nyulik si Tika heula. Nyulik si Tika? Deuk naon mah si Tika diculik? Kesel aing tip. Tadi aing dilelekan ku malehna. Piragu beungeut aing disaruakeun jeung jubur seeng. Terus aing disebut aki-aki geus bawa taneuh deui. Wah, parah amat mah si Tika. Uguh, makanya aing kesel ge. Oh, geus mang, tenang kayak ku kami dibawa ka dieu si Tikana, asal benernya upana cepewang. Oh, tenang, diberek ku aing. Tenang sih mah.
Asik, urang boga proyek yo. Siap tos ya? Oke, siaplah aya-aya duitan mah. Gerak itu. Ke bawa si Tikana ka saungnya. Aing nangguan di saung. Siap, bosku. Ulah sampe teu bisa mau si Tikana sia ka saung. Aing nangguan di saung. Beres, Mang. Hedip. Ayo. Masuk itu. Tika, gerak panggih sia ka ini saung. Si Ompong mana nya? Kok bae sih? Tip tip. Itu si Tikana. Mantap jo, geus teu kudu hese neangan oreng eti ditu. Oh, tapi si Tikana daekeun moal nya, diajak ka Mang Didin. Tong nyaho kayana mentak moal jo moal daekeun. Oh sih, aing teu yakin moal daekeun mana mah. Paksa bae lah aing bungun mah. Emnya dipaksa atuh mentak ngamuk meureun tip. Oh sih, terus kumaha ge? Aha, kumaha lamun dibius bae ame si Tikana pingsan. Dibius make naon Benjo? Make puak aing tip. Sugan manehna pingsan lamun geus ngambu puak aing mah. Moal bisa Benjo, pira aku ngambu puak doang pingsan. Ih, sia mah. Yo, ambuan. Ih, ngalunjak ka hamat sia. Mantep ho puak aing. Si Tika pingsan moal tip kira-kira menurut sia. Geus lain pingsan-pingsan deh, Jo. Si Tika mau mantak modar ngambu puak sia. Lah, aku mau order kalah tip. Bisa jadi, Jo. Aing geus stok awal ya, sira aing kekelengan bae ngambu puak sia. Lebay. Hong saya dengkeun lah. Urus hayu. Bau amat sih, Jo, puak sia, bau bangke. Tik, naon sia di sorangan bae? Uyuhan teh kesel. Nyaho, mending ulinnya kami yuk. Bunga, aing keur nangguan si Ompong. Jeung naon nangguan si Ompong? Mending kene ulinnya kami, urang ka Mang Didin yuk. Heutik, Mang Didin mah keur boga duit sia. Si hayang naon ge pasti diturutkeun. Bodo, embung aing mah tertarik. Ih, sia mah Tik, daripada si Tidio jajan hento. Kajen, mending Didi bae aing mah. Hayulah Tika. Ih, cing, tonjok aing ya. Tip galak amat, benju sieun. Laki-laki sin kabekan. Mah ge. Geus bera jurus teu. Oke. Hi jorok. Coba-coba cek-cek pingsan-cek. Mantap coy, puak si ampuh. Iya dong, puak aing mah bisa diajak kerja sama, coy. Oke, sayo. Bari nyulik si Tika mah. Bari. Buat awannya. Mana sih Mainop? Kau baik. Terus kesel deh aing. Di mana roba reungit kieu? Terus lah, tayangan. Kadinya si Mainop sing capean neangan aing. Aduh, nek misang kuara rese. Di ditu di sumur aing nu mandi, di lah aing. Nah, mending di lapan gue yang ku daun lah, lir-lir amat aing. Jadi lalu nanjo, sungur abu. Geus-geus budak aneh aing mah. Kunaon eta si Tika dipayang ku budak? Wae dak, kunaon si Tika? Geus si Jingbek, ulah ikut campur sih mah. Bisa mah Subek, ieu urusan kami, urusan meta buku tas pel urus. Laporkeun bisa lah. Wah, teu beres ieu mah. Aing kudu laporan ieu ka si Ompong. Khawatir aing bisa dikukumahkeun doang eta si Tika ku budak. Lamun kaboga aing keneh, moal meunang dibawa kitu eta. Awas kuing jadak. Kamana si Mailop? Kowenya? Haru nyamatnya. Pasti mana kerenangan aing ieu mah. Mailop. Mailop, pong. Si Tika pong bahaya pong. Kunaon mah Mailop aing subek kunaon? Si Tika dibawa ku si Latif jeung si Benjo. Kok bisa sih? Oh, si Gana tuh beres sih mah soalnya si Tika kajilu kuain kos nuker pingsan. Jadi payang ke budak dua. Aduh, mau bener nih mah. Kemana budak mereka? Ayo orang susulan back. Ayo, kak ditutup tutup pong. Mau beres sih murusana. Ayo, ayo. Hantip, hantip. Tengah ada bantok, Jok. Budak. Ya, Mang, si Tikana. Boh, mantap, Saria. Tapi gunaan ya si Tikana? Dibius, Mang. Dibius? Tadi mana enak ku Benjo di bere puak. Malah pingsan. Edan, mantep kayak gitu mah. Puak sih ya, Jok. Puak naga alapatan bebang kayak kotok, Bu, Go.
Eta sia, parah amat, Jo. Siti ka sadar. Oh sia, kok ngerti dia? Enggak segera diuk. Syukur saya yang sadar mah. Naon sih, oh sih, lo macam-macam. Bip. Ya, tugasnya nggak selesai. Bip, Jo. Oke, kerama pur itu. Mantap, Jo. Setip lumayan, jeng beli ciki. Sumpah dong, gitu ya. Masih ada itu, Jo. Siap, bosku. Oke. Hai, Jo. Let's go. Yuk. Thank you, Mang. Thank you. Ini kemana, ah? Iya, usia, untuk balik, aing. Nggak bisa. Siang nggak sejeng aing, Jo. Nggak bisa mabur, deh. Ini naun sih. Cicing. Asih, Mang Didin, i. Tebak. Tika, ini kemana sih, ah? Au. Nah, ini kemana sih, ah? Ini semua bisa kemana, doi, sih, ah, ini, mah. Sadar, Mang Didin. Cicing. Awas. Hamjana setika si otong aing nyeri aduh. Oh iya Mang Didin. Tika. Tik. Tika hudan Tika. Hei. Tika. Hei. Tika hudan sia. Mang Didin. Tik. Kurang si main lupa yang Mang Didin. Tik. Ih Pong kok gitian si Pong. Tika. Woi, Mang Didin. Dik, Dik, Tika. Dik udang Dik. Tika udang Dik. Ya kunaon udang Dik. Tika, Tika. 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 Tika, Tik, Tika, Tika, Tik, Tik, Tika, serukan ya Tik. Atuh hirup lah. Betain tadi cuma mimpi my love, ayo mimpi siya maut my love. Bating, mengkana, ihes diima, ulah sembarangan. Oh my love, ayo takut tadi ngantuk jasa beneran be. Terus ayo tadi mimpi siya, ini getihan, aja udah ninggal, maut ya. Kain pokoknya sedih aja pokoknya sama dirinya. Pokoknya main embung kali ngitan si my love. Embung, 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 embung deh. Ngimpi kos gitu. Serem. Hongges lah, ngimpi doang iya. Asa nyata pukul tadi ngimpi kos gitu my love. Makanya embung kali ngitan si deh. My love, udah tinggalkan aing ho. Janji ho. Janji. Tapi siaga janjinya lu ninggalkan aing. Mualah mau sampe ninggalkan siap. Pokoknya mah siap cinta aing. Tulang rusuk aing. Pokoknya mah aing janji mau ninggalkan siap Tika. Benernya? Bener lah.